kadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim. Urang puasa, urang salat, urang zakat, urang haji. Tetapi ternyata urang pernah ngazalim batur. Nah, yang ke di akhirat di sidang. Begitu di sidang teh salat urang bagus zakat, urang bagus segala rupa, urang bagus jol bae jelema anu dizalim ku urang teh neluh misalna urang nampiling misalna urang najong misalna urang ngomong atau urang nyaga caprak dihareupeun batur datang ke batur teu ngeunaeun. Urang teh pan aya dua malaikat besemen disebutna malaikat hafadzah. Dikatuhu aya dikenca aya ke asal magrib asar nu ieu naek ka turun jang nu peuting disip sarua malaikat teh disip. Aya sip dua nya geus sarua. Oh, malaikat peuting-peuting, malaikat berang-berang ya tak ya taqabuna silih ganti nu berang-berang nu peuting-peuting. Ka eta teh malaikat hafadzah ngaranana atawa sok disebut kiramul katibin. Malaikat pencatat-pencatat, tak eta malaikat pencatat teh ya. Moal pisah-pisah jeung urang kecuali tilu hiji ketika urang junub. Ketika orang junub, malaikat hafazoh atau kiramul katibin ngajauhan orang. Sebab kaambeuna angru awak orang mun urang junub. Entak orang lamun hayang dibarengan sanajan urang kitu junub, wudu. Gak masalah. Tuduh abeh malaikat tetap aya di urang. Nomor kedua, ketika goit, ketika orang ngising, malaikat mbungu. Mbungin, cekian aing membungkan tempat bau-bau kos gitu. Malaikat lain parantina tuh aing mah. Mbungnya na nungguan di tukang, di luar. Kelamun urang geus beres, ngising nak karak. Nomor katilu, ketika urang jima jeung pamajikan. Ketika urang jima jeung pamajikan, nyana mundur. Sebab nyana membungin kos gitu. Mbung aing mah kos gitu mah. Tuh urusan sia tuh kos gitu mah. Nungguan, beres. Tak etak, malaikat mbungin. Nah, disalian eta terus bae jeung urang. Naon bae dicatet. Tak ieu, mentak istahyu ceuk Kanjeng Nabi. Sing isin maraneh kabeh ka malaikat nu aya digigireun maneh. Geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang sing isin. Kula sok sataranjang sataranjang sebab jana embungeun ngabarengan urang sataranjang. Lamun aya jelema make carana pokek saki eta malaikat ngajauhan embungeun. Bung jakeun aing mah neuleu-neuleu kos kitu tah teu hayang montak kula rapi tuh kan ya wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa kembali na kanyana keneh. Nyana musyrik jang nyana, nyana kafir jang nyana, nyana munafik jang nyana, nyana maksiat jang nyana. Wala taziru wizra ukhra, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala taziru mual bisa nanggung nafsu nawak-awakan waziratun anu berdosa wizra ukhra, karena dosa nu sejen boro-boro nanggung nu batur pugununya naga setengah egeg. Dosa nyana, dosa urang, teu bisa dosa urang ditanggung ku nyana. Boro-boro dosa atuh, cangkilang di urang ge kuari urang deuk ka Mekah. Rebo urang babawaan tas gede geus puguh di kabin, kemudian atuh tas leutik. Tas leutik ge aya dua, kemudian tas paspor di dieu hiji. Beubeulian segala kapal, segala naon. Boh, rebo sakumaha duh tas balik di Vietnam. Balik di Mekah tah. Itu babawaan nu katuhu aya nu kenca aya nu digantungkeun di dieu aya boro-boro endek ngabantuan nu sejen puguh nu nyana ge teu kabawa. Tah ieu keur carita babawaan di dunya bae di dunya teu bisa atawa aya jelema manggul geus sakintal nu urang sakintal dipangmanggulkeun deuk kumaha manggul puguh aya ge sakintal teu kabawa kabeh sakana ieu aya keneh ditunda sia hayang dipangmanggulkeun teu bisa. Tak eta keur cerita babawaan bae kos kitu. Nah ieu di akhirat dosa urang ku urang, dosa batur ku batur. Teu bisa dosa batur ditembleukeun ka urang, dosa urang ditembleukeun ka batur. Teu bisa. Wala taziru
wala taziru tuh bisa nanggung awak-awakan nu berdosa nanggung karena dosa nu sejen tuh bisa kusorangan lah itu mah masya Allah malah mah kahadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim. Urang puasa, urang sholat, urang zakat, urang haji. Tetapi ternyata urang pernah ngazolim batur. Nah, yang ke di akhirat di sidang. Begitu di sidang teh sholat, urang bagus zakat, urang bagus segala rupa, urang bagus jol bae jelema anu dizolim ku urang teh neluh misalna urang nampiling misalna urang najong misalna urang ngomong atawa urang nyaga caprak di hareupeun batur datang ke batur teu ngeunaeun atawa bodal pamarentah aya jelema ieu boga bangunan di dieu kemudian atuh ieu teh kena planning pamarentah tampak diganti gaet bae pamarentah zolim ngaranana eta kan zolim nu kitu ngaranana kata urang boga taneuh kemudian dicokot ku batur tah eta zolim ngaranana urang mah puasa urang mah salat urang mah zakat tapi aya taneuh batur dicokot ku urang ah sia sing hade di akhirat timbang begitu timbang bagus jo aya jelema malaikat kumaha eta amalna bagus alhamdulillah bagus ibet tinggal ka surga bae dele buku nu hijina periksa periksa nah aya catatan zalim oh bener taneuh abdi direbut ku nyana ieu hak abdi wawarisan ti abah kemudian ku nyana bae dicokot abdi geus merengek-rengek abdi boga anak boga incu abdi teh hayang ngajual demi untuk kelangsungan kehidupan anak pamajikan jeung incu abdi tapi dikuasai ku nyana zalim perhitungkeun malaikat perhitungkeun di dunia abdi teu bisa memperhitungkeun lantaran nyana gagah jasa teu beurang calana golok geus aya di bibir abdi jawara jana mah kuari jajawaran hay siap pokona mah ah tanah abdi ayo hitung hitung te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 t
kadoliman ya. Ha. Geus kieu kudu kuat ya. Kahadean nyana ka dieukeun. Salat kakak cokot ku adi. Haji kakak dicokot ku adi. Ja zalim kana teh setan makan pan. Tuh. Kali 5 juta pan semeterna. Beuh, bahar biasa. Di mana 5 juta? Lah ngomong lah 5 juta baheulana. Tuh kan. Wah, dicokotan gawe tinggal kakana bae. Atuh beak ieu mah. Beak itu gawe. Bahkan cek malaikat kabeh ieu kahadean geus dibikeun ka di masih kurang kene. Nah. Lamun kurang kene kos kitu kagorengan abdi teu beulah keur nyana. Kabagusan gajaran-gajaran kakak cokot ka adi, yeuh kagorengan adi lataran kurang kene, ieu bae. Ya, naon kitu ngaranna dosa-dosa adi lah bikeun ka nyana. Geur mah dicokot kahadeanana diteumbleuhan ku dosa, muplis ngaranna. Cek Kangjeng Nabi manil muplis anu muplis nu muplis ba engke nu datang di akhirat gajaranana dibikeun ka nu ngazalim. Ya, naon kitu ngaranna dosa nu zalim dibikeun ka nyana. Yes, tinggal nyana nu ka neraka, tinggal ieu bae ngeunaheun si adina. Hai surat. Dadah kakak sorga. Tinggal kakana bae geuleunceung ka neraka. Tah eta geun carita jeung kakak, carita jeung tatangga, carita jeung dulur. Mentak ngeunaheun urang mah lamun kos itu aya nu dicokot ku batur. Hah, asal bisa mawana bae sia. Di akhirat sia ku aing. Geus beres. Nu urang tetep nu urang, urang boga motor jalahina ngeridit ieu mah aing mang meuli asli jasa. Cokot ku batur tinggal urang mah hak hak bae. Laporan ka polisi engkena bakalna waduh leungit embe kudu bayar ku sapi mah bakalna. Polisi di Indonesia mah kos kitu leungit embe urang bae ku sapi malah geus aing ngomong. Ka kiai bae geus, ka kiai ge atuh sapira kiai lah nyaho manjur nyaho teu doana geus. Beres geus bae tong nenangkeun pikiran bae geus ah geus mah kuang ge bae di akhirat. Nah, engke di akhirat timbang malaikat poswan saya mana? Poswan. Poswan saya hilang jam 3 tidak ada. Emang jam 3, jam 2 mah main bola keneh kula neuleu. Si emang nonton main bola. Jam 3. Bareng pamalingana milu jeung kula main bola eta cak. Jeung ngoko wae milu nonton. Ye, poswan. Heuh. Endek lompat ka mana?
Dat aya catetan anak di mana berdasarkan laporan malaikat kiramul katibin malaikat tafadhah nu malingna ieu. Tah ieu catetan anak. Malam anu tanggal sekian wae tah ieu tah laporan anak. Mo eta kan nyelesaikeun hiji ge angel. Lantaran nu di paling mat nu di paling motorna nu di paling mobilna anu di paling taneuhna. Wa anu di aniaya mah eta hiji bae ge angel. Da saurang narangtung mata poe ngan sadeupa sakieu. Masyaallah nek teu kebal kumaha? Hehehe, lila jasa orang geus kakejet mah geugeuraan maksudna ka neraka ka neraka lah pokona nu penting ieu geugeuraan ieu buguh ka neraka leuwih panas tah eta ayo geura tele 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 hiji jeloba bae ge boh pohara jasa nah ieu mane maling motor yang geus bisa ngahelak deuh jauh sungut mah teu ngomong nu ngomong leungeun al yauma nakhtimu ala afahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya sibun leungeun ngomong saya yang bawa kunci tehnya ngomong tah ieu ieu curug saya yang motrek-motrek aduh geus deui aku acak suku kula nu leumpangna aduh ieu cak babaturan kula nu ngadorong mah atuh geus ieu mah teu ngomong lamun sungut ngomong moal angeus-angeus rame atuh jeung malaikat disalah-salahkeun malaikat mentak dikunci sebut plak beres teu ngomong al yauma nakhtimu ala afwahihi wa tukallimuna aydihim nu ngomong leungeun arjuhum suku wabeh bima kanu yaksibu naon nu kunyana dipigawe ngomong kabeh ya Allah nah ialah wala taziru wazratu wizra ukhra ha summa ila rabbikum marji'ukum engke bakal babalik kabeh ka pangeran fayudabbirukum bima kuntum fihi takhtalifun Allah bakal ngabejer-bejaskeun ngajelaskeun kana naon nu ku aranjeun dipermasalahkeun diperdebatkeun di kitu ikhtilafkeun dipacentraungkeun cak Yahudi pangeran teh Uzair cak Nasrani pangeran teh Isa ibnullah Tritunggal cek cinto pangeran teh panon pe ieu bima kanu yaktalifun bila kuntum fi taktalifun nu kuarina diperbeda-perbedakeun dibeda-bedakeun diperdebatkeun tentang pangeran cek ieu Uzair cek ieu Isa cek ieu Maryam cek ieu kitu panon poe cek ieu mah batu cek ieu mah kayu engke bakal kanyahoan penjelasanna langsung ti Gusti Allah ketika urang babalik ka Gusti Allah urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin nyana pas ini tentang pangeran di hadapan Allah engke urang ditanya isya teu pas ini kuraon nah, urang seuri bae tidak ada yang perlu dipasinikeun apa itu pas ini cak malaikat ha pas ini ada bus ini ada pas ini saya tenang-tenang aja kula mah cak malaikat teh kon teu pas ini henteu kula mah aslina kula mah marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun abdi mah memang geus ka Allah tuh nu pasini mah anu mangeranan ka Uzair ibnullah nu mangeranan ka Isa ruhullah nu mangeranan ka Maryam anak Allah anak awinita Allah anu mangeranan ka panon poe anu mangeranan ka batu ka kayu ka makhluk tah eta anu bakal dibejakeun ku Gusti Allah nu dipasinikeun salah eta teh nu asli mah Allahu Akbar. Allah alladzi khalaqas samawati wal abdi mangeranan ka Allah. Oh, tenang urang. Mata urang neuleun nu pasini engke di akhirat teh urang mah tenang we, kaleut. Paje. Mana? Si Arudin Rudin sama bang tenang amat. Tenang. Kolot-kolot tenang. Dik naon tuh di pasini ke? Itu matur ke pasini. Kula menungguan lawang sorga dibuka. Wah, aki-aki sombong sih aja. Itu kuari mah sombong ya, wayah na cek ini. Senang kuari mah sombong ya cek ini. Jadi sih mah aki-aki anu sok ai jumah na isuk-isuk teh. Gawe sih mah aki. Gawe na anu teh mangka Allah, pangeran Allah, kuari nu bogana Allah, anu ngataratur ka segala rupa Allah. Ye, sagedeng deui ieu mah dibawa ka sorga ku Allah. Aduh, aing hanjakal teu kosia bae ki. Ye, kuari sih hanjakal. Baheula mah sia aing hayang ngabonceng geus teu dibawa pan. Euy, wari kakara-karasa geus ya. Engke mah bakal aing jadi aki-aki. Anu nurut teh anu jumana isuk. Isuk bae mun jumana setengah 12.
Tapi setengah 12 ya lumayan kene sih, ndog-ndog bae menang. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa huwa aitadima wa huwa rabbu kulli syai. Allah teh anu mangeranan kana seluruh perkara. Tambah deui wa huwa Allah teh anu allazi ja'alakum ngajadikeun karanjeun kabeh khalaifal ardi khalifah-khalifah di muka bumi, pemimpin-pemimpin di muka bumi, raja-raja di muka bumi, nang Allah kade. Urang mangan sakadar ngalaksanakeun doang kuari urang moal kebel deui bakal ngalaksanakeun pemilihan khalifah. Khalifah teh nang Allah, geus aya catetanana ti Gusti Allah. Mentak bahasa nage kakang jeng Nabi Daud, ya Daud inna ja'alnakum khalifah. Hei Daud, kau lah ngajadikan kanjen teh sebagai khalifah, pemimpin dunia, pemimpin negara. Jadi ya sarwa, alladzi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh nu ngajadikan khalifah-khalifah, nu mentak tergantung kumaha Allah bae. Negara nek dikacrukeun, nek dicilakakeun, Allah mimpin ka eta nagara nyadiakeun pemimpinna anu zalim. Allah nek gabereskeun eta nagara, statistikna misalna, tah penataanana dan lain sebagainya, Allah mempersiapkeun jelema nu jujur bagus anu pas jadi pemimpin. Jadi geus dipersiapkeun ku Allah, ulah tinggal ngalaksanakeun bae. Seperti orang pemilihan Banten, kiai kurang kumaha, haram, haram, haram. Milih pemimpin AWWT haram. Malah didobat panku kiai-kiai kene. Aduh argumentasi. Eta teh maksudna emang Allah deuk ngajadikeun pemimpin Banten sebagai kondean zalim. Kos kitu, Pan. Kos kitu teh kajeun tinggi halangan gugu bae moal bisa. Dalil tinggal dalil, unggal pangajian kiai nyaritakeun, haram milih awe, haram milih awe. Endahan kiai na ngajakan ka awewe. Dehe, atuh geus kitu we eta. Allah teh deuk ngajadikeun Banten teh Banten redup. Banten redup geuran eta. Lain Banten bersinar. Banten redup. Ku kuari mah lain redup deui gualedeg. Jadi mah kuari mah Banten gludug geus lah, geus redup deui. Wabeh, kuari mah ngararingkuk. Tuh, tinggal kipu deuli be empot-empot tanah. Aing kapanggil tah moal, aing kapanggil tah moal. Tenang, Pun, moal, Pun. Kalem ae. Aduh, Masya Allah, lainnya nabae, roba. Tuh kan, yeh sita. Asal ku Allah dek dijadikan pemimpin, kacak kanjeng Nabi ke kos gitu. Dimana Allah dek menghendaki satu negara bagus, Allah bakal munculkan pemimpin lu bagus. Ketika Allah menghendaki negara itu kacrut, Allah bakal nyadiakan pemimpinan lu kacrut. Jeng dikahayu-hayukan, dia tebisa baik. Dihayu-hayukan, dia titah nga bagusan, tebisa baik. Ngeska dia baik belok, nah. Nang Allah lain menang urang, si ganang urang milih rakyat, ngajenengkeun rakyat, jadilah manehana si ganang rakyat, hakikat nama menang Allah. Dina itu surat itu diceritakan, inna ja'alnakum khalaif. Nah, ieu sarua khalifah, ieu sarua wa rafa'anan kitu ngara wa huwa allazi ja'alakum khalaifal ardh. Allah teh ngajadikeun karanjeun kabeh kana pamimpin-pamimpin bumi di mana bae ge kudu aya pamimpin aja ngurus nagara. Nagara urang teh ieu teh geus sabara persen dibawaan bae ku Amerika ka ditu urang mah ngan sakadar hampasna doang. Urang mun nyaritakeun kos kitu begitu beluna ka Amerika, tolol amat goblok amat atuh ta Amerika. Lantaran kekayaan bumi pertiwu urang teh kunaon kunyana dibawaan bae ketika ku urang diarahkeun ulah nuturkeun Amerika tuyuh. Urang ka dieu yeuh kana lurus urang teh Amerika tetep bae ketika pemilihanana hese-hese bae berarti Allah deuk ngajadikeun negara urang ambruk. Tinggal pilih bae deuk diambrukeun deuk ditekeun terserah suara rakyat suara Tuhan. Iyalah bahasa ahli filsafat. Artinya Allah menghendaki melalui suara rakyat, terserah rakyat deuk milih ka mana, deuk dibenerkeun negara deuk henteu. Berbagai argumentasi jeung hujah, aduh argumentasi. Tapi awas sing hade, deuk ka mana arahna? Deuk ka mana arahna sing hade? Nah ieu nagara urang.
Kita perlu pemimpin. Allah bakal ngajadikan diserahkan ke orang pemilihan anak. Walaupun hakikat dan memenang Allah. Wa huwa alladhi ja'alakum khulaifal ardi. Allah nu ngajadikan khalifah. Apakah Prabowo nu bakal jadi? Apakah ieu Jokowi nu bakal jadi? Apakah memang jurig salian ti eta nu bakal jadi? Teu jawaban urang teh. Dua nu keur adu kekuatan nama. Saanu nyao ke aya jurig muncul. Oh, we aya calingan. Teu jawaban urang. Urang lamun anu pro Prabowo ngaistimeukeun Prabowo, dalilna loba. Urang anu milih Jokowi, pro Jokowi, dalilna loba. Hese kos kitu mah lantaran ngarasa boga kepentingan Cina kabeh ka Jokowi lantaran nyana mah kepentingan anahana semet beuteung doang. Nyana teu memiliki negara Indonesia, aing mah penting mah hirup beuteung aing jemluk beres. Jemluk bahasa Cina teh jemluk. Penting beuteung aing jemluk nyana mah. Sok Cina mah cicing di mana bae apa memiliki nyana bahwa ieu negara nyana henteu nyana mah. Henteu nyana mah. Urang geus nuturkeun kos kitu silakan. Tah, aya argumentasi nu ieu, ieu mah memiliki negara. Tah, tapi kan hese di kitu-kitu masyarakat mah boga pilihan, aing pan usaha. Lamun henteu bergaining jeung Cina ke bakal kumaha? Pilih bae geus ka dieu, ambruk berarti. Aing mah milih ka dieu bae. Lah, lantaran aing mah anu. Eh, terserah teu ambruk geus henteuna. Ngan nu jelas mah kabeh ge, nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna, nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna. Lantaran boga kepentingan masing-masing. Geus dibere ge, geus dibere. Acuanana ge tetep bae leuwih mengarah kepentingan. Sok wari bae ge atuh. Hayo Partai Islam nu ngadukung ka dieu, nu ngadukung ka dieu. Pan eta teh meureunna naon boga kepentingan. Henteu saluluguna dukung-dukung kitu henteu. NU ngadukung ka dieu aya kepentingan kajeun ku kumaha ge. Aya kepentingan kajeun ku kumaha ge. Jadi berarti ka hijab. Anu ngadukung ka dieu aya kepentingan ka hijab. Tapi kepentingan-kepentingan iyalah anu ku urang deuk dibersihan teh dina ilmu thariqah mah mun deuk ibadah teu carita mun deuk ibadah satungtung aya kepentingan-kepentingan di luar Allah silaka eta teh nu hese ge. Nembak ditanya Tuan Syadul Qadir, Tuan anu istimewa si kumaha ibadah istirahatkeun abdi pugu geus istirahat awak mah gampang tunduh istirahat mata sare. Cali geus terlalu loba ngadengekeun. Kitu suara-suara istirahatkeun ku urang bisa sare, bisa ka gunung, bisa ka leuweung. Awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek istirahatkeun ku urang mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah di Bali misalnya ka Singapura misalnya istirahat gampang teh mah kos kitu mah cek Imam Ecek Tuan Syabdul Qadir. Haha istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil. Nu hese kumaha Tuan? Nu hese mah ngaistirahatkeun pikiran. Pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia. Nu tatadina dunia bergejolak dina pikiran urang, tina sapeda hayang motor, tina motor hayang mobil, mobil ge hayang sababaraha macam istirahatkeun geura. Kos kitu teh buka tunda di dieu. Indah ge. Urang tatadina hayang boga jabatan ti dieu hayang ka dieu ti dieu hayang ka dieu mun karyawan teh mah karyawan biasa hayang jadi personalia personalia hayang jadi kitu wakil direktur wakil jadi direktur istirahatkeun geula simpen di dieu. Tah sagala rupa istirahatkeun urusan duniawi istirahatkeun tah ka Allah keun hiji kumaha carana Tuan carana gampang. Nuku urang diangan-angan, nuku urang dipikir-pikir soal dunia, eta teh fana, rusak bakal ditinggalkeun. Urang bakal ninggalkeun, ninggalkeun dah ima nyana ninggalkeun urang ti heula wa ima urang ninggalkeun ti heula. Nu jelas mah kabeh ge rusak, disebutna fana. Masa sih urang ngudag-ngudag nu rusak nu bakal ditinggalkeun? Maningat ge urang ngudag-ngudag adu bako. Pikiran urang kana maha bako, Allah Subhanahu wa taala. Awalun bila tidak wa akhirun bila tiasa. Sok lempengkeun geura ka Gusti Allah, angan-angan piceun, timpen di dina. Tak istirahat eta nu hese mah. Istirahat mata mah repes, istirahat ceuli mah gampang. Malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba. Loba toel kuna sia ngaji istirahat. Obat mah nu kos kitu mah. Istirahat mata, istirahat ceuli, istirahat awak. Gampang cek Tuan Syekh Abdul Qadir nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran lamun eta geus bisa diistirahatkeun tek ketika aya naon aing keur istirahat di rokos kitu
ayalah tawaran jabatan, teu aing keur istirahat. Aya tawaran awewe, teu jore. Nanti aya keur harepanna eta. Tolol teu goblok. Istirahat setengah-setengah tawa. Istirahat. Masyaallah. Urang lamun geus bisa ngaistirahatkeun geus kitu, ih mata hate ka Allah. Akhrij hubad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubad dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun geura hubud dunya dina hate. Lantaran ceuk Gusti Allah aing moal ngahijikeun hubud dunya jeung hubu ka aing di hiji hate, kaluarkeun. Nu mantap diibaratkeun ieu teh ya, awak ikteya okos kitu naon ngaranna okos belantara. Urang leumpang ninggalkeun belantara seut geus katinggaleun ta dunia hiji. Keur ngahareupan akhirat kuari. Urang aya di ranah akhirat. Ternyata ranah akhirat ge masih kana hijab kene. Tinggalkeun teh kanyunyeun akhirat. Geus ninggalkeun dunia, ninggalkeun akhirat. Kuari urang kanunyeun dunia jeung akhirat. Allah, mun geus ka dinya indah jasa. Eueuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah, eueuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah. Kieu bae sih, kuari kieu ye. Urang leumpang babarengan jeung nu boga pabrik egel. Waduh, egle geus eueuh kuari mah egle geus. Urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon ngaranna? Gajah Tunggal. Urang ka Jakarta, ka Bandung bareng merasa bangga. Sebab naon? Ieu nu di sisi urang teh nu boga Gajah Tunggal. Ngeuneuh. Deuk ka restoran mana tinggal am, deuk ka hotel mana tinggal reup. Deuk hiburan nu mana tinggal daek sebab nyanalah nu sugih menanggulangi urang. Aya satu kebanggaan nu hayang bangga. Beuh pohara jasa atawa urang babarengan jeung nu boga lipo. Boh dunia san urang bae. Kabeh ngontrak aing doang. Pohara jasa. Eta keur carita dunia bae. Urang nu hobi jabatan, gila jabatan bareng urang jeung bupati aya satu kebanggaan. Kiai nu babarengan jeung bupati teh boh ngarokona ge geus lain teh. Mare eta jadi overdosis eta. Perlu aduh abeh kadeuleuan ku batur aing kiai keur bareng jeung bupati beu bangga jasa naek nyana jeung menteri dua ngarokon pohara jasa komo jeung presiden mah nyana lamun naek mobil jeung presiden SBY misalna hulu nonghol deka tabrak deun teu pokona mah geus kitu bae eta mah geus satu kebanggaan. Atuh cak polisi ge weh, ieu geus make nguing-nguing ye. Make patpal geus guru kitu teu ya. Patpal mah aing mah kana kadeuleu bae. Da tolol teh panjeneng weh. Eta da satu kebanggaan turun teh beung jeung presiden. Eta dunia teh mah urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katutusna jeung Allah. Masyaallah Karim. Anu sugih papadana, anu gagah papadana, benghar papadana, anu sagala-galana tandingna. Kok teu bangga sih jeung Allah? Masya Allah. Mentak hanya wali-wali Allah lah. Anu seri sorangan. Sebab ngarasa indah duaan jeung Allah. Senyum sorangan. Bunga jeung Allah. Batur mah boga mobil riweuh. Rusak kudu ka bengkel. Bensinan tetap sekirus Lexus tinggal Lexus baby ben tinggal baby mogok baik aja ngukumak tapi orang aja jeung Allah ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus baby ben kan naon kitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu hayang ka mana sih acak Allah teh abdi mah hayang ka Mekah hayang leumpang apa hayang ibarat kumaha Gusti beter ngaleka bae tu tadi dideukeutkeun kan lawa eta Baitullah geura ngaleka jeung Allah mah babari jasa. Ya Allah, mobil geus eueuh nilaian, kapal eueuh nilaian. Naon sebab teu kudu ngabensolan? Teu kudu ngabensinan teu kudu, ieu mah deukeut jasa dibere el motoy. Geus datang ke Mekah akuarium mah mah deui cak Allah hayang balik ka Indonesia deuk naon tuh, rindu ka anak tolol sia mah. Apaan keur jeung aing sih rindu ka anak. Ka pamajikan meureun, ya kitulah.
ada jalan mana tuh cek Allah teh seakan-akan gitu dek jalan luhur cara manuk dek jalan handap sapakala cara Syekh Mansur atawa dek jalan biasa bae darat nyangakeun wae kumaha Gusti bae ajar darat bae tuh perem deukeutkeun mobil teh legah tet datang perlu mobil oge teu kapal teu perlu perlu jeung Allah bae lamun geus urang deket jeung Allah teh talelengkahan nah de ka mana bae ge masyaallah karim ieu sama gilir geus kudu make mobil gilir kana kolot kana ngora aduh mantep jasa geus cek nu kolot isi juri da lain lain bagian di aing aya di aing ya kana teh cek nu ngora kitu kene ieu mah juri beureun ka jeung kumaha ge jajana mah kadang aya kadang eueuh. Wah, maka jangan kukuh bagai mbak ayam mbak jamrongan yang macam apa? Ayo deket sih Allah mengenakan jas. Masya Allah karim. Namun Tuhan Syekh Abdul Qadir buka jeng muridna ayat 40 diri tu ayat di tu ayat di tu ayat di tu ayat. Bisa kos gitu teh? Gusti bahasa galagalana. Ya Allah, tinggal orang kan deketkan Allah. Deket sih Allah, micinan dunia tah. Nah, mata cek tadi ge istirahat mata gampang istirahat celi gampang istirahat awak mudah nihil sama kos kitu mah istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun mun eta geus bisa mantep mantep urang dakwah ka Gusti Allah ngajak melalui Al-Qur'an hadis ha. Ketika aya nu mawakeun proposal tidak saya sedang istirahat mabur sia ka ditu leutik istirahat ke ayo numere mobil ti gubernur ayo iya mobil hadiah ti gubernur kok mere hadiah lantaran nyanang sekarasa kadukung jika doakan ayo istirahat tina pemberian-pemberian ti pemerintah bawa kaditu Gusti ayang ayo istirahat ke karak pol ke Gusti Allah gimbir jelema okos jelema tapi lain okos lain jelema tapi jelema sebenarnya sahasi nyananya eta istirahat di dokes gitu. Talamun urang geus bisa ka istirahat berutan Tuhan Syekh Abdul Qadir istirahat angan-angan, istirahat pemikiran selain Allah. Karak cekas ujianna. Eueuhna naon? Nah, balikan deui Allah Ta'alazi ja'alakum khalaifal ard. Anu ngajadikeun karanjeun kabeh di muka bumi sebagai khalifah, penggede, pemimpin, pemimpin raja-raja. Khlifu badukum badon fiha, ngagantian nu geus, digantian. Ning ngagantian man badau berarti mimpinnya. Sebagian kana sebagian deui wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat jeung Gusti Allah teh anu ngangkat ka sebagian aranjeun fawqa ba'din diluhureun sebagian deui darajatin kana harta diangkat ku Gusti Allah teh darajat dan nu ieu diangkat nu ieu diturunkeun nu ieu diangkat nu ieu diturunkeun deui nu mantak ku Gusti Allah teh dibere darajat aya jelema nu dibere kasep, aya jelema nu dibere jore, aya jelema dibere sugih, aya jelema dibere fakir, aya jelema dibere mulia, aya jelema dibere rendah, aya jelema dibere pinter, jelema dibere bodoh, aya jelema dibere kuat, nu hiji deui dibere lemah, ieu kabeh lain berarti nandakeun lemahna Allah justru Allah mere kos kitu teh horenganan liabluwakum fima atakum maksudna Allah mere darajat sebahagian kana sebahagian deui teh ieu teh liabluwakum maksudna dicoba fima atakum nu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna di deuk maksiat apa tuh zaid tadi nama susah eker susah mana anak-anak terus dagang make boronjong masih kene aktif ngaji aktif sholat bahkan jeng rohatib-rohatibna peting bada maghribna masih kene tadarus lantaran tersibuk urusan dunia bada isana gaya pengajian di musholat nyana masih kene milu terus balik ka imah nyana istirahat peting sempat kene tahajud bahkan bariwiri dan sholawat jeng sajabana eta teh hirup sederhana bagus cik Gusti Allah nyana ngan sakadar ka pasar balik deui ka pasar balik deui
kuari banyana teh dibere ku Gusti Allah cik kuaring tiadek dibere coba berubah apa henteu. Wah warisanana warisan ti kolotna teh kajual nyana boga kuari duit 500 juta nyin ruko ruko rumah dan kontrakan salah tuh sia geus kitu bae mah pokona mah toko aya rumah aya dan lain sebagainya ngaroko nu tatadina kalo kuari gudang garam sarua jeung PNS gudang garam ge ganti Samsu. Samsu kurang mantep lisong. Atuh kuari mah bajuna geus cinciripit lain di kamari mah lah di bawah sederhana beuh kuari mah geus mantep jasa. Bih, kuari mah mobil lagi Fortuner. 500 juta atuh. Pohara jasa, geus gajian ruko jeung boga mobilnya ngadean imah kotrek-kotrek aya. Beh, pohara jasa. Kakembangan di sisi iman aya. Segala rupa yang geus 500 juta. Ditanya geus jelok nembalan kuari. Dah nanya-nanya paling gaen dibere hatena geus julid hatena geus julid ustad ajae kamana bae pantai ulah ba omong atuh ngaji mah ngaji bae gegerwan di speaker ngisin kun mesti lok ngaji masalah nanyana lok ngaji malaikat anu sok nulisan tahajud geus istirohah kuari geus cek malaikat aing teu nulis-nulis tahajudnya ana ieu geus ke pasar geus ganti pan kuari mah geus enteu. Waduh, Jumat adzan karak datang. Bahkan kadang-kadang dijalankeun kagok teu Jumat. Waduh, geus kuari mah. Mulai salat terhenti bergaul jeung nu leutik henteu. Weh, kuari mah masyaallah kan nelayan. Weh, dahar ka Jati kan nelayan. Ditanya kok siapa kajati bae sih? Ngeunaeun aing pelayanna pingpingna parutih. Anu di imah leteng hideung. Adah geus boah, mulai geus. Kadang-kadang pan dipencetan gitu kan ngeunaeun urang mah dahar dipencetan gitu. Di imah bapa hayang cai bae nyokot bae sih kudu begeuleungeun. Engka dadengekeun asana kaceuli. Kuari wae aing asa jadi raja koang-koang geura. Berubah berarti tak. Tadi susah, toat, barang sugih, asin, maksiat. Berubah, liabluakum. Masya Allah, Masya Allah. Dicoba ku Gusti Allah. Kamari mah menggebu jasa ketika badehanana hayang dipilih jadi caleg. Andai kata kaulah jadi caleg, jalan dia kukula diperjuangkan. Iyalah sarana agama, iyalah sarana pendidikan. Bakal diperjuangkan ku hari. Bek, jadi caleg. Kapan lagi henteu ka caleg teh ku galedeg kitu teh caleg. Dicoba lia belu aku geus dicoba ya. Kamari mah kerja di santri kene masyaallah nya teh masyarakat luar biasa. Ih indah jasa kadeuleunan nemah jasa dahar ge pohara jasa lah ditetep doang di luhurna lauk tembang beuh mantep kadeuleunan. Sakitu ujung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dirinya dirames di dieu sambel nage henteu digoco deh henteu geus langsung bae nya mah ieu mah ieu tah multidimensi sungguh teh nya bari nyambel di dieu bae geus tapi barang tas daharna waduh kesangan ngunaheun nuduha kaburu ngaji kaburu salat kaburu jeung masyarakat yang membaturan yang keur susah barang jadi kiai. Teu wauh jeung nu leutik, Masya Allah, mun ngariung teu diberkatan marah. Aduh, ieu jadi kiai mun dahar kudu loba bae deungeunna dan lain sebagainya. Wah, cak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu. Jadi takabur, endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu geus karait. Oh, lia beluaku. Dicoba berbagai macam nu susah disugihkeun, anu pinter, anu bodoh dipinterkeun, nu lain kiai dikiaikeun. Coba, tah ieulah wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima ataku.
istiqomah henteu manehanna. Ketika istiqomah ngaji bae. Keur susah ngaji. Kesenang ngaji bae. Kemudian nya teh keur pakir ngaji, sore ngaji bae. Jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah. Ha, berarti ieu mantep ieu dicobana ku Gusti Allah. Toat-toat bae. Dah keur teu boga mah pikiran, zakat aing barang eungkeut-eungkeut, ya. Ibanan kitu ngaran aya ta dunia, ya zakat, barang sugih jasa, poho zakat. Iya belu aku, Masya Allah. Mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh naik turun. Kadang orang diberes susah, kadang sugih. Ikut diperhatikan ku Allah dicoba. Susah siap kos kitu ibadah, sugih siap kos kitu ibadah, kos kumaha coba yuk. Nah, ku ari sehat, keur sehat siap puhara jasa, keur gering coba kumaha. Keur sehat kumaha, keur gering kumaha, keur gering. Ah, ai keur sehat tilok Allah-Allahan, ai keur gering Allah-Allahan. Barangnya na berbaring di rumah sakit, Allah. Eta sanu ngobrol bae awaskeun aing kaganggu dikira aing Allah. Ulah ngobrol bae dinya kitu bejakeun aing keur dikir Allah. Cak anakna bae, abah ai keur sehat bae tilok Allah. Ulah loba omong atus ya. Loba omong. Hese nyinggung ka aing goblok. Cak anak nangenangan ngadenge abah ku ari mah ikeur muriang mah Allah-Allahan bae. Ba mendingan muriang bae sia tos sia dana orang. Tak emak ge bageur ka emak. Abah ikeur sehat ba emak beak dicak-cak di dangkak po dicarekan bae kula nu sedihna mah barang muriang mah masih ka mana ulah kena ka mana gitu. Ampura tangenangan sadah kula. Abah mah mending ulah cager-cagernya. Dicoba ku Gusti Allah. Boh, barang deuk sehat teh. Rada sehat deui ku ari. Masih ka mana? Tuh, bah, cak lagi mending ulah cageur abah mah. Dicoba eta ya Allah lia belu aku. Masya Allah. Nah, supaya stabil, keur susah, keur senang, keur sehat, keur gering, keur sugih, keur fakir, keur jadi rakyat, keur jadi pejabat. Ah, tetap ka Allah. Masya Allah, mantap jasa. Warofa ba'dakum fawqa ba'din darajat. Maksudnya, liyabluwakum fi ma atakum. Awas, inna rabbaka syari'ul iqab. Sanyanya lo pangeran anjir, kancang. Cepat, nyiksana. Bagi jelema nu berubah. Anu tadina ibadah, jadi henteu. Atawa tadina teu ibadah, leuwih radikal. Awas, inna rabbaka syari'ul iqab. Kancang, nyiksana. Cepat nyiksana. Kacepetanana lantaran diudang paeh siksa. Wa innahu laghafurur rahim. Sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura, yakin aya laman di dinya gopurna segat mubalago, yakin jasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih. Lantaran manehanna nama dipake ibadah bae ka Gusti Allah, susah teu boga nanaon ibadah, barang boga nanaon hartana dipake ibadah bae, senang pake ibadah, ekernya na lemah ibadah bae, kuat ibadah, kerja di rakyat jadi ibadah, kerja di pejabat jadi ibadah bae. Nah, ibadah disadiakeun. Wa innahu laghafurur rahim. Jadi engke ka dituna hasil cobaanana ku Gusti Allah, anu taat bakal dibere ghafurur rahim surga, anu maksiat bakal dibere syari'ul iqab. Hasil cobaan Allah bakal seperti itu. Tinggal urang ku ari nu dicobana. Baheula keur susah, ku ari keur senang, beda henteu aing yeuh. Ketika aing baheula jadi rakyat, ku ari jadi pejabat, beda henteu yeuh aing yeuh. Ketika baheula jadi santri, ku ari jadi kiai, beda henteu aing yeuh. Maksudna kemantepan ka Gusti Allah na, introspeksi dirilah lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan. Yeuh, lamun tamat cobaanana, urang teh kitu nurut ka Gusti Allah, taat bakal dibere ghafurur rahim. Lamun maksiat bae bakal diberena syari'ul hisab. Iqob, mudah-mudahan urang kabehan dibere sadar. Bentak mata hati urang, diistirahatkeun pikiran-pikiran urang tina duniawi, dimantepkeun keyakinan urang ka Gusti Allah, sehingga urang ibadah mantep istiqomah ka Gusti Allah, sehingga urang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala.